Ah, kasep pisan kieu mah euy. Apel bade jeung dicukur kedua kalian gara-gara si Inyo kamari. Apon karang hayam Pak Kades kahuruan. Ah. Ieu teh gagal kostum euy. Minjem ya kameja ka Mang Boya sekalian jeung sapatuna, calanana. Motor euweuh. Ah, sebenarnya wawuh ini motor di hareup. Nu. Bade, mualnya, mual. Ah, wah. Moal moal ini moal ini kayak nyaha ieu teh. Saya bade ieu. Sepi kieu euy mah kieu. Heeh, nyaman nya nya nya. Nya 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 aduh aing. Ngarti ya? Ya aku nya hanjak nyi urang ngomong ieu nya nya. Hayang. Mung ah mung. Mang, aya paria? Aya. Tahu? Aya. Siomay? Aya. Engkol? Aya. Syukur atuh ada aya mah sok cimpayu. Terus tunjung anjing meuli henteu ah. A few moments later. Ah, kebenaran araya rezeki anak soleh ieu mah euy. Bon, keur naon maneh? Ngojek aing. Minjem motor sagedeung kadinya. Misinan teu? Ah, apel ke buru dibayar ku urang. Sakedeung kadinya sakedeung. Hei, kumaha ieu saran? Ini motor kapel. Jeung apel amanya nya menyi ieu teh. Eh, teu ngarti anjing ah aing rek apel heula gampang kieu. Menyi apel heula Heeh, minjem sakedeung. Sakedeung ke dibayar di dieu. Udah ngomat. Asli aing tara bohong goyah kieu. Aing karek beres si servis ya motorna. Heeh, sia ulah-ulah kitu atuh udah balad. Oh, juga atuh jug ini. Motor anyar ngaganti, anyar ganti ban, anyar ngisian bensin full tank, dipake apa ya? Nya nya mu nyimik nya nya atuh. Udah sugan we atuh malik gitu. Ngali ngajak nyeuna motor anjing digaruk motor itu anjing meninggatnya. Jalan anjing edan gitu. Heeh, anjing. Setelan geus gaya semoga aing ah ka Pak Kades pinjam duit. Omah. Emang keur naon di dieu? Keur neangan pagawean we sugane nu nitah ngojek nemakeun. Neangan pagawean? Heeh. Manehna ka mana? Rek ka Pak Kades urang teh pinjam duit, tapi era sorangan teh. Ah, kebeneran. Kumaha? Geus jeung urang atuh kasbona. Heeh, bener, ameh teh era teuing urang nya. Heeh, siap. Ayo atuh. Kebeneran. Ayo. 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 Pinjam sabaraha? Heeh, ai maneh? Ah, urang mah moal gede 50 we lah. Atuh tong 50, 100 we atuh. Jadi 50 ewang kuduaan. Oh, jadi kuduaan bayarna. Oh, siap, gitu. Siap. Ayo gas. Ya. Sugana mere. Heeh, sugana mere atuh ku Pak Kades kasbonan nya. Kela kela kela. Kunaon? Capek euy anjing. Ah, sia mah pira leumpang sakitu oge geus capek. Beda tara leumpang urang mah tuman kana motor. Wah, tuman kana atuh hitung-hitung olahraga. Olahraga. Ta eta. Ayo ayo aya pangkalan ojek tuh anu ngetem saurang. Meni oh, ayo, ayo. Kana ojek pinjam duit ka Pak Kades, aya leumpang mung. Capek beuteung ka kos ojek. Ah, pangkalan ojek ya ya. Untung aya. Ojek. Mau ojek ah, ojek ka mana ah? Ka imahna Pak Kades sabaraha? Mani nu mainnya. Anjing, tah murah-murah teuing 2000. Wah, piraku murah 2000 ka imah Pak Kades. Nu muhe ya, nu muhe u. Sekar itu ngomong naon? Eh. Sanes 2000 tapi 20.000. Oh, 20.000. Ngerti. Oh, si anjing. Ngomongna rada kieu ye, ngomongna rada uing uing. Heeh. Keun bae lah, hayu lah. Hayu hayu. Hayu anterkeun ka Pak Kades. Ayo nyiap. Ayo atuh, hayu. Ayo. Eh, heula atuh nu leutik heula. Oh, sok sok. Emang ah. Anjing ditinggalkeun puas, goblok, puas lebok. Ah. Itu semua itu poho poho. Atuh, tinggalkeun sagala. Tinggal naik atuh. Anjing nah aing jadi sorangan kieu di dieu euy. Si Nana anjing dia teh goblok ngapet boda pisan anjing jelema teh. Ah, lieur anjing. Ah. Jaba muatan dua anjing di si Nunu duanana. Anjing aing lieur anjing. Ah. One eternity later. Janjian teh di dieu, tapi di mana? Ah iya di dieu ye. Janjian teh Kak. Nah, tanyakeun si Mang. Ah, Mang, ningali awewe teh? Nah, ada loba nu awena nu mana tuh ah, di da seueur awe teh. Ah, abi teh kieu Mang, ciodean beungeut di dieu. Oh, danya seueur awena di dieu aduh. Iya iya. Huh, anjing teu pareum deui. Huh, aya we atuh bae itu Mang ah. Nya nya kumaha tuh atuh mun jelas mah jalmina seueur jalmina. Ah, PHP deui wae ah. Kunci seberiji itu nya. Ganti oli teh. Oh, 14. Kalau kang hulang-hulang lain. Mang mukakeun. Penyekot kon kunci 14 nak. Heeh. Duh, jeung salalek deui euy geuningan step hareup. Bang motor kolot, Dua. dol liangna. Aing. Ya Allah. Kela. Anjing eueuh. Tah. Anjing. Asa kunci 14 sih jang muka oli. Kalau kalau mawa kunci loba-loba teuing. Eueuh aya ge 8. Anjing bodoh teh kot dibeakeun ku sorangan cik tuh ka aing keun. Sawareh mah. Heeh, sok eta hitung sabaraha ya 8 minjem sama ku batur sawareh. Duh, anjing nah, bodoh teh kuat nepi ka beak teh karep. Anjing. Tuh wae sia. Jang kudu teh si Jadol. Sia. Anjing. Motor teh teu hurung-hurung naon anjing euy. Lieur mikiran motor mah anjing udah lah. Hah? Ngoya. Hah? Pang bikin bensin. Bensin. Heeh. Turung ya dah. Mana duitnya? Duitnya ngomong man. An mopek paneker lain lain bensin pergi motor paneker. Ini kieu, ini kieu. Oh, banyaknya bensin ini mah kolek, hean. Bensin itu kalau kamu kolek, kolek ini bensinnya. Hah, ngomong. Ya, ngomong. Ya, hean. Hah? Kahuruan, guys. Kahuruan, guys. Kahuruan, guys. Nah, itu motor mau mana? Kahuruan. Kahuruan. Oh, ember nah tuh dah. Tuh itu kahuruan. Kahuruan. Ada ya ember naon? Tuh di jero heula. Tuh estafet, Kang. Itu eta na. Estafet. Ya. Itu deket ka cai euy. Sok alungkan alungkan emberna. Atere. Ya. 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 Kanang domba? Domba. Bogana mah tambal jongjong. Aduh. Oh. Yo. Oh. Untung deket ka cai. Tah, tah, di handap. Pareum we. Iya, Mang. Hah? Iya, tapi aneh bisa ka dieu. Wah, eta aya kardus euy. Banyuran kardus. Bakal keluarkeun busur ka dieu. Tuh kamari nuluykeun. Wuh, no. Natural ieu. Bener ieu mah. Karuan aja syuting. Kadang noma untung mana salamat. Kadang kayak Pak Kades asli euy kaburuan real. Iya real. Kamari tuh. Ajang jalan ngopi we ieu mah. Kahalangannya ku panto eta nya.